Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatah wal jama'ata min yaumina hadha ila yaumil ba's wan nahdah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puja senarang puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos mangparingan mangrebo-rebo nikmatna ka urang sadaya. Di antawisna nikmat iman Islam oge nikmat sehat jasmani sareng rohanina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu kaduana salawat sinareng salam oge mugi tetap tercurah limpahkeun sareng urang sami-sami sanggakeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kaluargina para sahabatna pengikut-pengikutna nepikeun ka urang sadaya salaku umat anu mudah-mudahan jaga di akhirat yang syafaati mantena amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hatur nuhun kasadayana bapak-bapana, ibu-ibuna, bapak dipalih ditu heula, bapak Waya, terus bapak Zahuri di Buntu, terus bapak Tarsim, bapak Parta, bapak Ustaz Tarsa. Ibu-ibu mah tegera di aksennya, tapi kata Bu hiji siang nih ya. Mohon sadayana bae anu kuring dipika hormat, mudah-mudahan urang sadayana aya dina kaistiqomahan amin. Keikhlasan karidoan sareng tangtosna mugi-mugi amal urang dina enjing ieu dicatat ku Gusti Allah janten amal anu sae amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah cuaca tidak terlalu panas tapi hareudang. Ya, mohon mudah-mudahan hujan deui. Kamari hujan teh di dieu. Oh, di Majalengka mah di kidul mah agung. Teu katingali kabut. Ya, mudah-mudahan oge hujanan nepi ka lembur urang. Amin ya rabbal alamin. Tangtosna hujan anu tiasa ngaduwikeun ngadongkapkeun kaberkahan rahmat pikeun urang sadaya bentuk kasih sayangna Gusti Allah pikeun urang khususna nya pikeun makhluk sadaya. Sabab lamun hujan turun sadaya bunga tong pati-pati jalmi nya cacing ge bunga nya gaang jangkrik geus aya keneh teu gaang ayeuna nya jangkrik kasir mun rada badak teh nya rinyu komo oge tumbuh-tumbuhan jukut tarumbuh komo anu tatanen petani sawah bisa subur amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillah walaupun meureun ngaler mah asa rada hese hujan teh tapi engke pastina wayahna mah meureun lancarnya mohon amin ya robbal alamin. Jadi kan lamun isuk-isuk udang sare biasana sok tiris lamun usum hujan, tapi lamun hujana beurang malah jadi hees. Soalna pasna ari hujan mah nya ngaringkuk lah nya pasna teh ngaringkuk teu jiga nama kadengieun kitu tatambah mendung we teh. Mudah-mudahan tapi karunya ka tukang es nanya nya bagi-bagi teh nya sadaya anak naon nu ditakdirkeun ku Gusti Allah mah sadayana sae. Kumaha urang ningali tina kemaslahatana pasti langkung sae, langkung seueur nya, langkung seueur manfaatna maslahatna.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala as-sadisata wal ishrun utawi iki iku maqalah kang kaping 26. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innallaha ta'ala yahtajju yaumal qiyamah bi arba'ati anfusin ala arba'ati ajnasin minan nas. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan jawaban, memberikan nasihat, memberikan alasan, memberikan masukan kepada empat orang dari golongan manusia. Oke, di yaumil kiamah Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ia memberikan jawaban dari alasan-alasan yang suka diberikan oleh 4 orang jenis manusia ketika di alam dunia. Sebab manusia biasana loba teuing alasan ku Gusti Allah ke dijawab di yaumil kiamah. Naon bae aya 4 pertanyaan anu biasana dijadikeun alasan ku 4 golongan jalma keur di alam dunia. Naon bae sih aya anu kahiji alal agniai bi Sulaiman ibni Dawud. Jawaban Allah yang diberikan kepada al-aghnia, yaitu orang-orang kaya. Biasanya orang-orang kaya suka banyak alasan. Nanti sama Allah di hari kiamat akan dijawab. Jawabannya apa yang Allah berikan kepada orang-orang kaya? Bi Sulaiman ibni Dawud, dengan alasan Nabi Sulaiman bin Dawud. Sababna hasi sabab ari jalma beunghar agnia, orang-orang kaya ini selalu berkata ketika di alam dunianya osok ngomong naon ka ayaqula lahum, ditaroskeun heula ku Gusti Allah teh ka orang-orang kaya tadi. Lima taroktum al ibadah, jalma beunghar, lima taroktum al ibadah, kenapa ketika di alam dunia kamu suka meninggalkan ibadah? Jalma-jalma beunghar, Gusti Allah. Fa in qalu, dijawab ku jalma-jalma beunghar teh, nahnu masghulun bil amwal, karena kami ini selalu sibuk, selalu ada kesibukan dengan harta-harta kami. Nya wajar meureun tarasok ibadah ge da harta na loba, ngitung duit ge teu cukup sajam 2 jam, teu cukup satumpuk 2 tumpuk. Wajar dong kalau kami jarang ibadah. Cek orang-orang kaya. Wabil mamlakati, dan dengan jabatan, mamlakah jabatan, kekuasaan. Wajar dong kami jarang ibadah karena tanggung jawab saya banyak. Saya mengurusi rakyat. Komo jadi presiden, pang tinggina di sebuah negara jabatana. Ayo jadi gubernur, ayo jadi camat, dan lain-lain sebagainya, sehingga waktu untuk ibadah teh kurang. Ya hampura Gusti meureun apal Gusti ge, ceuk jalma-jalma boga teh. Jawabanna kitu, alasanna teh kitu. Nah, dijawab ku Gusti Allah, qala Allahu lahum, orang-orang kaya. Fa ayyu mamlakati akbarun min mamlakati Sulaiman, apakah ada jabatan atau kekuasaan yang lebih tinggi yang saya berikan ketika di alam dunia daripada jabatan yang aku berikan kepada Nabi Sulaiman? Tidak ada. Nabi Sulaiman bukan hanya saja rakyatnya manusia. Di bawah kekuasaan Nabi Sulaiman ada jin, ada hewan-hewan. Semuanya tunduk kepada Nabi Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman tidak pernah meninggalkan ibadah.
tidak pernah meninggalkan ibadah. Pan aya selawatan tanya lebar teuing lebar nu beunghar teu ibadah, lebar teuing lebar nu beunghar teu ibadah. Nabi Sulaiman langkung beunghar ge ibadah, Nabi Sulaiman langkung beunghar ge ibadah. Sholli wa sallim iman ala ahmada, sholli wa sallim iman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Nabi Sulaiman sanes kekuasaannya luas juga. Selain itu Nabi Sulaiman hartanya juga banyak. Wa ayu malun aksaru min malihi, dan apakah ada di alam dunia ini yang aku berikan harta yang melebihi kekayaannya Nabi Sulaiman? Tidak ada. Wa huwa lam yatruk al ibadah, Nabi Sulaiman tidak pernah meninggalkan ibadah. Urang karek sabaraha si beungharna geus wani-wani ninggalkeun ibadah, urang sakumaha si jabatana geus wani-wani ninggalkeun ibadah, ninggalkeun salat, ninggalkeun ibadah anu sanesna nu jadi kewajiban, ninggalkeun puasa, ninggalkeun zakat. Wah, saya sedang belusukan ke daerah-daerah untuk bertanya, mengeluh apa sih rakyat saya. Nya wajar dong meureun lamun saya salat rada-rada telat, lamun saya meureun waktu adzan masih di perjalanan di sawah. Sakumaha legana sih sawah urang dibandingkeun jeung hartana Nabi Sulaiman, dibandingkeun jeung kekuasaannya Nabi Sulaiman. Paling mentok-mentok ya triliunannya urang mah hartana triliunan ngomong nage hese triliun triliunan teh sabaraha 1000 miliar, satriliun teh 1000 miliar, asa miliar teh 1000 juta, ari 1 juta teh 1 juta teh 1100. Iya sakit tuh. Beungharna sakumaha geus wani-wani ninggalkeun ibadah, oge bakal nulungan ke jaga nya moal bakal nulung, moal bakal nulungan. Lamun kita punya harta atau kita punya jabatan, nanti dihisabnya juga akan lebih lama, dihitungnya akan lebih lama, karena tanggung jawabnya juga lebih besar, yang akan dipertanyakannya lebih banyak. Kalau kita berteman atau kenal dengan orang kaya, biasanya orang miskin yang ikut orang kaya apa orang kaya yang ikut miskin? Biasanya orang miskin yang nurut kepada orang kaya. Kalau bisa ya nggak apa-apa, berteman dengan siapapun tidak apa-apa, tapi alangkah baiknya kita yang bisa mengajak siapapun untuk berbuat kebaikan.
ulah malah ulang muka bawa nya. Hayu nah kaditu ka non Sumber Jaya ke Panjalan ke pasar pan ngaos nanti kemis ke kemis hareup aya ngaos mah nya. Kayak di traktir baso, di traktir baso. Kira-kira mangkat moal urang. Baso di ditu aya baso ngeunah di Wiyong aya baso ngeunah. Nah. Oh. Sok erek nambah ke kajin 2 mangkok ge. Tapi baturan kaditu rek ka pasar. Oh. Jadi beka elehkeun urang nate. Gara-gara ditawaran baso. Komo sok diinjeman duit marek nolak teh. Oh. Kena lamun teu nurut yang moal diinjeman duit teuing teh. Geus hayu. Sok pinjeman duit dah nurut bae. Oh. Kalau kita berteman dengan orang kaya, kalau kita berteman dengan orang yang lebih bawah daripada kita, misal dengan orang yang enggak punya, kita seharusnya harus bersikap tawadu atau jangan sombong. Kadang orang mah henteu nya, justru malah ngahina walaupun hanya di dalam hati. Urang ge apal deus eta mah nya. Hutangna ge di warung aya. Sawahna ge han sakotak. Ayeuna sok-sokan kondangan maning menor teu kablek duit ge. Paling amplopna ge 20.000 hingga apa 15.000. Tuh buktina ge geus di amplopan ti imah da isin geus siana di tempat hajat mah. Geus ditulisan di imah. Padahal mah sahibul hajat geus ngadiakeun amplop kosong. Tapi kadang eueuh pulpenan. Hese neangan pulpena. Wayahna pulpena di talian dari hajatan teh nya pada amplop. Aya amplopna jeung tulisna eueuh pulpena teh ka mana? Talian bang ulah leungit pulpena teh. Nah, jadi biasanya ini mah ya, biasanya kalau kita berteman atau kenalan atau akrab dengan orang yang lebih dari kita, orang kaya atau yang menjabat, biasanya kita malah yang terbawa tidak baik. Seharusnya kita yang membawa kepada kebaikan. Kalau kita berteman dengan orang yang atau bergaul dengan orang yang lebih rendah daripada kita biasanya meremehkan. Seharusnya kita harus tawadu dan tidak sombong. Wasami da abdi ge misalna teu gaduhna naon. Ieu mah geus ulah diteruskeun. Sami abdi ge teu gaduhna naon, hade ditu bae teu boga sawah 4 hektar. Eta mah angger bae ngecek. Sombong deui bae. Nah, kira imah simkuring mah ada gubuk han unggal kamar aya kulkasan aya ASEAN. Ya angger bae sombong eta mah. Oh, tidak seperti itu. Dengan siapapun harus membawa kebaikan. Tadi nu kahiji Allah menjawab di yaumil akhirat nanti kepada orang-orang kaya, apa alasanmu? Kenapa kamu meninggalkan ibadah? Udah saya masih sibuk, punya jabatan tinggi dan hartanya banyak. Kamu tidak belajarkah dari Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman, siapa sih yang aku beli harta melebihi hartanya Nabi Sulaiman di alam dunia? Tidak ada. Siapa sih yang jabatannya paling tinggi, kekuasaannya paling luas, yang aku berikan di alam dunia melebihi Nabi Sulaiman yang menguasai bangsa manusia, jin, hewan.
tidak ada. Tapi Nabi Sulaiman masih ibadah. Keder jelma bunghar jawab aku maha, ya, tidak ada alasan lagi. Makanya kalau di alam dunia masih ada kesempatan, masih ada umur, kita jangan tinggalkan ibadah. Amin ya robbal alamin. Terus anu kadua, wa yahtajullahu ta'ala alal abidi bi Yusufa ka ayaqul lahum lima taraktum al ibadah fa in qalu nahnu masgulun bi khidmati sadatina. Yang kedua, Allah menjawab alasan-alasan orang-orang yang menjadi budak, orang-orang hamba sahaya, bujang. Walaupun jamaahnya geus teu aya. Beda, ya pembantu tapi yang diperjualbelikan zaman dulu. Kalau sekarang mah nggak ada. Tukang dititah-titah, pesuruh. Mereka beralasan kenapa meninggalkan ibadah. Nahnu masgulun bi khidmati sadatina. Punten Gusti, apal sorangan abdi teh budak hamba sahaya. Tukang disuruh-suruh, dititah ka ditu, dititah ka dieu. Nya wajar meureun lamun ibadah sok katinggal-tinggalkeun. Henteu sempat da dititah itu, dititah ieu pagawean seueur. Qala Allahu lahum abdi Yusuf tahta ajiz Masri wa imratihi wa huwa lam yatsuk al ibadah. Kamu jangan lupa, Nabi Yusuf itu seorang hamba sahaya. Nabi Yusuf itu seorang budak. Ketika ditemukan di dalam sumur, kemudian dijual, ya budak kan diperjualbelikan. Dibeli oleh penguasa pada Raja Mesir saat itu, jadi budak pelayan di istana. Dititah-titah ku raja, dititah-titah ku ratu permaisuri, ku majikana. Tapi sakitu budak nage Nabi Yusuf lam yatsruk al ibadah, tidak pernah meninggalkan ibadah. Hari urang sakumaha jadi budak na misalnya hari budak zaman baheula mah 24 jam isuk sore beurang penting kudu nurut, henteu dijual meureun, henteu meureun teu dibere dahar. Nah zaman ayeuna aya anu rada mirip-mirip, nu rada mirip-mirip aya bawahan kepada atasan, karyawan kepada bosnya. Oh, saya masuk kerjanya jam 7 sampai jam 5 sore. Saya masuk kerjanya jam 9 malam sampai jam 4 subuh. Nya hapunten Gusti, meureun osok katinggalin salat ge. Istirahat jam 11, lamun poe Jumat jam 1 geus asup deui. Meureun Jumatan pang pandeurina ge wajar Gusti, mending eta ge masih Jumatan. Matakna ari karyawan pabrik biasana lamun Jumatan milih neangan masjid nu tereng teh Jumatan. Ulah nu lila-lila ngaburu waktu jam 12 can adang keneh bae komo khutbahna lila anggeus-anggeus jam 1 kurang 15 menit can dahar-dahar acan karunya nu di pabrikna teh tuh hampura Gusti cenah ieu sibuk bos urangna titah ngalembur wayahna balik jam 4 sore karek balik jam 7 peuting lu ka magribna di mana ya, misal tapi tidak ada yang
namun sekejam dulu, maksudnya zaman sekarang pasti ada waktu diperbolehkan untuk melaksanakan ibadah. Di pabrik manapun memperbolehkan ibadah, di kantor manapun memperbolehkan ibadah, asal urang daek. Kadang urang teu nia, anak buahna teh teu nia. Aya izin ibadah, kan itu nama meureun mandi, dahar, naon. Pas kaburu asup deui nya geus kaburu salat. Ada yang seperti itu, ya banyak. Kemudian proyek-proyekan, ya ngebangun jalan tol, ngebangun gedung, ngebangun di kota, bangun kontrakan, ngebangun perumahan, 4 bulan, 6 bulan, wayahna istirahat, ngopi, tita asup deui geus jam 1, can salat. Can salat dan ngopi lagi tadi nanti ngopi heula jeung dahar. Salat acan. Reka cai kaburu geus jam 1 nya kita asup deui. Kerja lagi. Nya. Nah, ini yang tidak diperbolehkan. Tidak ada alasan. Kamu kerjanya apa sih? Sesibuk apa sih? Waktu dikasih, waktu masih ada, sehat, badan dikasih sehat, tapi tidak mau ibadah. Nabi Yusuf anu sapopoe burang penting ditutah-titah masih ngebahas angka. masih bisa ibadah. Bilih nu gaduh putra putri incu anak jadi karyawan, jadi bawahan, sering ditanyakan, harus ditanyakan bagaimana sholatnya, susah enggak, bagaimana ibadahnya, bisa enggak. Pasti ada waktu yang diperbolehkan, sudah diberi waktu oleh perusahaan, tapi kadang-kadang orangnya saja yang tidak mau ibadah. Ayo nama tongboro di dalam negeri di Indonesia mayoritas agama Islam, erek di Jepang, erek di Korea, erek di Taiwan, erek di Hong Kong, seueur masjid ada tempat untuk sholat dan ada waktu yang diperbolehkan. Jadi lamun alasan wadah hese tidak ada alasan. Tidak ada alasan, lamunnya bukan hese bemai di lembur urang ge hese. Itu niat mah, itu aya niat mah. Hanya ini harus diperhatikan. Eta anu kadua. Teras deui anu katilu, wayah tajullah taala alal marodi bi ayyubin. Nah, jawaban Allah kepada orang yang sakit nih. Allah jawab bi Ayyubin dengan Nabi Ayub. Sebab orang sakit selalu berkata apa? Lima taraktum al ibadah fa in qalu nahnu marodo qalallahu lahum abdi Ayub maridun mardon syadidan. Jalma gering, kenapa kamu meninggalkan sholat? Ya kan saya sakit Gusti, sakit. Kamu jangan lupa, kamu harus ingat abdi Ayub. Saya punya hamba namanya Nabi Ayub. Maridon syadidan, dia sakit dan sakitnya sangat parah. Nabi Ayub sakitnya sangat parah. Lamun di ayeuna mah geus di ICU meureun, tapi masih sadar kan? Masih sadar.
di ICU tapi masih sadar. Wa huwa lam yatruk al ibadah. Nabi Ayub sakit geringna geus di ICU masih kene tidak meninggalkan ibadah, selalu ibadah. Itu Nabi Ayub. Kamu mau alasan apa lagi? Nya urang mah karek sakit panu eta geuning ditonggong gagarona hese kena Gusti tonggong gagarona hese ari panu gagarona teh hese ari panu mah cenah. Jadi hese rek salat teh gagaro bae cenah Gusti. Bodoh alasan bae. Aya keneh boga sakit panu zaman ayeuna. Ayo nama tara kasarawa panu biasanya kesang langsung mandi, atas kesang langsung mandi panuan. Jarang di panuan sabun dah ini mah loba. Kadang awas sabun mandinya itu sabun colek mandi ke. Pakai rinso, ini mah rinso biaya nu warni kembang. Tak pakai molto mas seungit. Mbak seungit mah pakai molto. Nah itu Nabi Ayub. Terus yang terakhir, wa yahtajullah ta'ala 'alal fuqara. Nah ini Allah menjawab alasan-alasan orang-orang fakir. Bagaimana yang Allah tanyakan kepada orang-orang kafir, lima taraktum al ibadah, orang-orang fakir, lima taraktum al ibadah, kenapa kamu suka meninggalkan ibadah? Gusti Allah, fa in qalu nahnu mashghulun bi masyaqqatil faqri. Aduh Gusti, saya tuh susah, orang susah. Yang murid orang susah mah apal muridnya. Kerja banting tulang, mangkat sore, balik sore, mangkat sore isuk balik, mangkat isuk sore balik. Kadang ayeuna mangkat isuk balik isuk. Sabab mencari kerjanya susah cenah Gusti. Ada yang ini saja, yang lain kerja yang enak-enak, ya nggak bisa. Saya sibuk dengan kefakiran saya. Kalau tidak kerja tidak bisa makan. Saking fakir, kalau tidak kerja tidak bisa makan. Qala Allahu lahum abdi Isa, orang fakir yang selalu sibuk karena mencari uang terus untuk makanmu, walaupun bukan untuk memperkaya diri, untuk makan, untuk makannya. Jangan sapopoe dalamun untuk makan tuh bisa dahar. Lamun sapoe nahan 15.000 menangna. Ya, 10.000, 15.000. Abdi Isa, saya punya hamba namanya Nabi Isa. Gusti Allah. Afqaru man fil ardi. Afqaru man fil ardi, orang yang paling fakir di dunia. Tidak ada yang lebih fakir lagi selain Nabi Isa. Gusti Allah. Saya jadikan dia orang fakir. Nabi Isa. Wa huwa lam yumlik syai'an minad dunya, dia itu tidak punya apapun dari dunia ini, tidak punya. Nabi Isa falaisa lahu baitun, tidak punya rumah Nabi Isa. Wala malun, tidak punya harta sedikit pun, duit sampai rakit boga. Wala jauzatun, dan tidak berkeluarga. Wa huwa lam yatsub al ibadah, tapi Nabi Isa tidak pernah meninggalkan ibadah. Saku masih miskin na urang, imah masih boga, pakaian masih ayah, duitnya 2.000 mah boga, keluarga boga, anak narimbil mah ngakuna fakir.
kudu neangan duit bae, nanti keluarga saya siapa yang menanggungnya, bayar SPP-nya, belum orang tuanya juga udah tua-tua, dan kalau saya nggak kerja nggak ada yang ngasih makan, sedangkan kerjaan saya seadanya. Jadi kalau ditinggalkan tidak bisa Gusti. Kata siapa? Nabi Isa, orang yang afqaru man fil ardi, paling miskin di alam dunia, tidak punya harta, tidak punya rumah, tidak punya keluarga. Wa huwa lam yatruk al ibadah, dia tetap ibadah, tidak ditinggalkan. Satu malaratna si urang masih boga keluarga, alhamdulillah. Dan sabaraha lamun dibandingkan jeung Nabi Isa. Komo lamun bisa amal bagus, amal baik. Biasanya kalau orang tidak punya, kita nih lamun rek amal ibadah teh lebih hese daripada orang yang berkecukupan. Ini artinya pahalanya lebih banyak daripada orang yang biasa saja. Pahalanya lebih banyak. Sebab nya urang marek amal ibadah, rek berbuat kebaikan teh kudu berjuang heula. Contoh, urang hayang sodako, kudu berjuang heula urang hayang sodako teh, kudu nyisakeun duit heula. Da isin beureum sodakona 500 perak enak. Jadi nyesakeun heula meunang 3 poe jajan sapoe 5.000 yang sodako sesakeun 2.000 kajen jajanan 3.000 bae geus meunang 3 poe aya 6.000 alhamdulillah disodakokeun. Perjuang heula urang mah penuh perjuangan, kudu berjuang heula, pengorbanan, dan harus ada yang dikorbankan. Kajeun jajan 5.000-an 3.000 ge. Tapi kalau orang yang berkecukupan, orang yang kaya apalagi rek sodakohnya kari lung bae nya. Naon hese ada duit aya nya. Duit aya. Pare loba. Kari dikaluar-luarkeun bae. Sarua erek mangkat ngaos, urang mah kudu berjuang heula, pan berkorban heula, acan kamu anu jauh kudu meuli bensin heula, da motor teh kudu di bensinan. Anu deukeut mah kari ngalengkah bae padahal. Gomo leumpangna geus hese. Leumpangna geus hese. Kudu disarung-sarung leumpang ge. Nya, maka itu. Nu jagjak makali turun lompat ge bisa, lompat teh bisa. Kudu berjuang heula urang angkat ngaos teh, berarti pahalana lebih loba urang. Lebih loba kena urang pahalana. Alhamdulillah. Jadi tidak ada alasan, tidak ada malas-malasan ketika masih dalam dunia, masih punya kesempatan, jangan pernah meninggalkan ibadah. Kita harus merasa ya, kalau kita yang disebutkan di sini, kalau kita merasa orang kaya, kita tidak boleh meninggalkan ibadah. Malu sama Nabi Sulaiman. Kita kalau jadi seorang bawahan, jangan pernah meninggalkan ibadah. Malu sama Nabi Yusuf, udah dititah-titah ge, tetap tidak meninggalkan ibadah. Kalau kita jadi orang sakit, harus ibadah. Malu sama Nabi Ayub, sakumaha si geringna urang, bari diuk, bari ngedeng masih bisa kena sholat. Kare
arek bae di ruang tunggu can asup ka ruang pasien teh geus ninggalkeun salat karek nyeri huntu kadang cenah nyeri geus ninggalkeun salat. Yang terakhir, kalau kita jadi orang yang fakir, orang yang miskin pun tidak boleh meninggalkan sholat. Seberapa sih miskinnya kita sampai tidak ingin ketinggalan mencari uang? Nabi Isa, orang yang paling miskin Allah ciptakan, tidak punya harta, tidak punya rumah, tidak punya keluarga, tetap sholat, tetap ibadah. Nah, mudah-mudahan aya manfaatnya. Amin amin ya robbal alamin. Tas tabu 10 kirang langkung nanungkeun dihapunten dosa ageng-agengna. Bila taufiq wal hidayah wa ridwal inayah wa ulul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya